Geuning kieu karasana putus cinta teh sedihna. Aduh teu aya landengna, iwal pendak jeung anjeunna. Teu disangka teu diduga anjeun ku tega-tegana, di mana akal salira ka abdi janten merana. Abdi rewaseuy jeung bengong, teu benten jeung jalmi oon. Waktos anjeunna teh ngomong ka abdi lewat telepon. Wayahna urang papisah ayeuna jeung salawasna ku sim abdi di walerna. No amri kitu hoyongna, sim abdi mamoal maksa ari anjeun geus henteu suka, karna abdi marumasa. Sim abdi teh jalmi hina, satacana abdi ngarti arti hidup tahu diri. Mungkin ieu tos takdirna abdi jeung anjeun papisah. Abdi moal putus asa tibang leungit hiji cinta. Sugan we aya gentosna langkung tibatan salira. Abdi ikhlas jeung narima kana sadaya-dayana, karna abdi marumasa narimakeun lapang dada. Teu kapikir ti dituna, teu disangka ti dinyana. Anjeun ngomong rek satia, goreng mah ngan modal dusta. Duh Gusti abdi tulungan, manah nuju kanyerian. Kakasih nu janten pujaan, ayeuna janten sang mantan. Pamun teu anjeun kabayang di pangkuan di lamunan,